Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sinar syukur panjatkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kusabab karuniana urang tiasa ngempel sasarengan di dieu sanajan situasi anu ayeuna can stabil. Teu hilap oge salawat sarta salam urang curahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dieu abdi bade nyampikeun biantara ngeunaan wayang golek. Wayang golek nyaeta wayang anu muasal ti daerah Jawa Barat Cirebon. Wayang golek teh nyaeta kesenian anu populer di daerah Jawa Barat. Wayang golek dijieunna tina kai anu mangrupa pamekaran tina wayang kulit. Wayang golek oge aya keugangna kanggo dalang nyepengan si wayang eta, jadi engke dalang nyepengan wayang dina balik layar sabari mainkeun wayang eta. Perkembangan wayang baheula digunakeun kanggo media rakyat, kanggo nyuarakeun aspirasi rakyat. Ongko salaku media hiburan nepi zaman ayeuna oge wayang masih digunakeun. Mung sakitu anu abdi pihatur. Hapunten bilih aya kalepatan. Hatur nuhun sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.